maca Bismillah urang teh ulahangan ukur Semet sungut Alhamdulillah ngan semet letah sholawat dipakai alat tapi sing nepi Ka Sumarambah dinabaya Malik mantekdina hate gumantung dinja jantungmeliit mujiddina ati Bismillah bari Sumerah ngaku segala nantiti Allah punya boga bisa dai nama wungkul kurniati Allah Inge himmbalangah sakah bongan kuring etama Da Allah mahten nitah salah Nyakiitu De Alhamdulillah ngaku sakurno sayiti Allah tayawan nda ke rurang mahlah haulawalaku sagala na bilabillah lain ukur bacaaan tapi baca nunyaan, lainan cekra rasaan tapi na kasaisanmahbah kumaca sholawat singsaha anu disebat lapad akurreing logat kadeklah kuti Soledad Salilah nyebat asmakna karteddak akhlaknakertegate hayang na nulan sagala sunnah na kadek tibalik maknanasholawat mah pangdaik na, na Ari salatpangtara nana sah nu dituturkan gerak seggatuh akurken Shallallahu alaiyidina Muhammad teh kadek Ha bisi jamadkul pinuh kulamattengahku Allah anu somad ashol alan nabi katengah Abdi ngaku sakkurunga jadi sanes panwasa Abdi itutah di tiap pembukaan Di kitab kita sok aya maca bisismillah sarang Alhamdul sarang maca sholawat. Diindir yte supaya mikir, ngarah manuh dina mana. Hariwang auanankelangan hirup sorangan, nyiun nemrah kaonaran bari hintuk karandapan, nupuguh mararasaan, rasana kekaasaaan, Numa tak cek bahasa kolotemah, Kudu bisa nyumput bunyi dincaang, Negrak bari te katara Ki na ngarah caruluk wauh kakaung salumpit dalit jeng awi gula apalkana amisna kembang dalit kana sengit na cair tela kanati isna ucap tead jenggammpa urang saddayana kukers sana Allah tur hat urang kudu balik ka Gusti Allah